batur nyeun gedong, nafsu datang, jug nyeri hulu. Batur meuli sawah, nafsu datang, jug ratug angen. Batur meuli mobil, nafsu datang, nyeri karena saawak-awak, geblus ka rumah sakit. Kadang-kadang batur ini umroh, balik umroh ngadon meuli imah dua, si eta sakaratul maut. Assalamu ala Rasulillah Muhammadin bi Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da. Bismillah panjeluk catur pamoga carita ngagurigah dina manah ngaguruh dina kalbu tumarekes kana hate tumali kana jajantung hati. Dibubuh ku alhamdulillah menjadi panonggung rambu nupa jejak dina angin nyapukin menjagin sumah nupa solentrah dina mana nyingkahkan rasa calukap minsulah ngalaktak istren panastren dudupak serang lulupak iri dengki nukumati dina hati sanubari dipiri ku dua kalimah syahadat lir janji sumpah hamulan calin cilun cak mulang budal tina tali gadang, cidra tina subaya morek ngijing sila ngkok sinembah. Sejak usuh nuturkan galur ti Rasul mincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu maha suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu maha kawasa nyiptakeun alam dunia sarta isina manusia nibangkeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna. Nyatana al-Islam nu kurang dipikasi cinta. Runtuh syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbul Ghafur. Nu panangatur dihandapnya wakil luhur mikanya ah kajal majujur sarta nyarek hirup kabur. Salawat kali salamna Allah mugia macor ngabelontor kajunjungan urang sadaya. Contohin urang sadaya kiblat riuh urang sadaya nyatana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan para tos natrat ngegurat ka para sahabat nu obat nu teu gerak kana salat nu teu hayat kana zakat ka para tabi'in tabi'an nu keukeuh pageuh nyekel sunah ka para kulawargana nu anceng panceng istiqomah imana teu umut ku kalinduan teu gedag ku kaanginan teu luntur ku kahujanan caduleeh ku kapanasan urang mundut kana maha agung urang menta kana maha kawasa nyarande ka Gusti mun beuing alam. Moga-moga dina ieu pangaosan sing hade pangaosna. Mugia dina ieu pangajian sing alus pangajianna. Sabab nu ngaran hirup mah tong ngarep-ngarep urang diajian batur mun urang teu bisa ngajianan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihargaan batur lamun urang teu bisa ngahargaan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur. Matak jalma anu alus nyatana jelema nu bisa sirih ajana. Nah cep ustad nyarita kitu sabab kuring sadar yang kuring beda jeung batur. Dimana ya ustad merek ieu dimana-mana ge ngaran ajengan mah udeng na badag gamis na ngangsar sorban na gaplek. Lamun aya ajengan sarupa kitu mustami teh sok narantung geuleujeung sumping almukaro coba ka urang dahare-hare kunaon sababna teuing apa berarti katempo yen hampir 80% jalma sakapeung nempo cangkangna hampir mung wabuh jeung eusina. Padahal di rumah ieu teh cangkang
Ibu hayang gelis babari tinggal di wedak, tinggal di lipstik, tinggal di blush on. Gelis, tapi itu cangkang pak gelis. Dah hakikat kagelisan, mau bakal dijilat tina hate. Dan itu saat kejadian, budak nakanol, bibir na berem, blush on dipake, tapi satapun hasil banget. Batur mau nanya harga budak sabaraha. Batur mau nanya harga lipstik sabaraha. Tapi batur bakal kabir tak kurang deh karena ayah luhur na akhlak. Ayah na cangkang, dia ngahiji. Awak ibu ngarereng. Nah ngarereng jeung hate-hate na teuing. Datu saeutik kejadian bubar pangajian ge, ieu yang soal batur jadi omong. Berarti awak ngarereng atawa mah keur ngacacang di anak kagorengan. Mata nu kudu ku urang dihijikeun lain sakadar awakna tapi nu kudu ku urang dihijikeun bareng jeung hatena sabab ngalusan awakna soal babari tah hese mah ngalusan hate karena atu ceuk ustad beda jeung batur akeun bae teh kudu sarua bah hakikatna mah beda tapi sarua nu dikopeah ngomongkeun Islam nu diudeng ngomongkeun Islam nu digamis ngomongkeun Islam. Kurin oge sanajan jika ojek online sarua dan ngomongkan Islam. Jadi entong lalajo tina cangkangna, entong lalajo tina kopeahna, entong lalajo tina udengna. Nu penting ayah sarua ngamaknaan tentang Islam. Lantaran nularan kahirupan mah, lamun tukang dagang neangan untung, lamun tukang tani neangan hasil. Hari ibu pengawasan yang nganau. Cek ibu pengawasan dan yang ngan ilmu. Geratanya kak pun lancet pada KM. Al ilmu nur, hari ilmu, teh cahaya. Nuh jadi pertanyaan, ngus acan urang kaoncoran ku ilmu urang. Jawab ku sarea acan. Mana bukti? Yuk. Nuh hadir di ke tempat KBG amal ilmu tahajud. Tapi geuning unggal penting bet hararesy. KBG amal ilmu sodako, tapi naha sakapeung budak yatim ge diantep wae. KBG nyaho nu ngaran ilmu jeung dulur kudu akur jeung katara tong pasea, tapi sakapeung kusna ge pasea wae. Atuh boro-boro mah ilmu urang mancoran batur. Koncoran awak kurang, itu pasti bisa. Bener ya? Boro-boro mancoran batu. Mata sumber keilmuan nusa benerna. Tukudu luhur-luhur teing, tukudu neang anggang. Tukudu ngejung-jung nu jauh. Korek ke nu deket baik. Dimana? Na awak ibu. Na awak ibu itu sumber ilmu. Dan tinggal urang nawe berpikir dimana eta ilmu. Malah mandar hadirin kaum muslimin dan ngarang jadi ilmu bakal jadi cahaya teh hiji lamun manusia sifatna teu ngarasa boga hadirin karena hese ya lamun jelema geus ngarasa boga ku ilmu artinya sombong leungit Allah datang sombong maka bakal cilaka ku ilmuna tah cicing rada-rada unggul ieu nah apaan Allah mah la ilaha illallah teu aya nu ngajadikeun angin Allah teu aya nu ngelmuan angin Allah teu aya nu ngabisakeun angin Allah teu aya nu ngawujudkeun angin Allah teu aya nu ngabeungharkeun angin Allah nah perlu sedengkeun pamere Allah kudu disombongkeun kurang kurang mah untung dibere ge pak bapak bisa dibisakeun ibu daek didaekeun kuring mampu dimampukeun teu kudu sombong geuning kabehana ge urang mah teu gableg naon-naon maka ceuk kuring jelema bakal cilaka ku pinterna lamun dirina ngarasa pinter jelema bakal cilaka ku alusna lamun diri ngarasa pangalusna jelema bakal cilaka ku daekna lamun dirina ngarasa pangdaekna jelema bakal ngarasa cibak, jelema bakal pinter lamun dirina ngarasa asa diri pang pinterna maka cilaka buka pinter kayana ibu daek pengajian udah karek kembang atuh pak tekudu bangga diri
malahan ieu mah pangajian teh pangkat tohian batur. Pang tadi jadi tanya geuning ku tatangga, "Mamana ngabring naos?" Usah kitu ge geus aya mewah kanulian. Lampura cara urang mau datang. Panibu teh bari leumpang ku kuruna. Iya, da tara mah kitu mah. Berarti secara tersadar karek kemang geus nyieun dosa. Bener. Kunaon Ibu Seuri? Kunaon Ibu Seuri? Kuru masa kotak cekuring hadirkan Allah, hadirkan Allah, hadirkan Allah, lengitkan urang, lengitkan urang, lengitkan urang. Jelema nu mampu ngahadirkeun Allah ngalengitkeun dirina teu butuh disanjung, teu butuh dipuja, teu butuh dipuji-puji. Naha teu saeutik jelema sukses lantaran dihina batur, teu saeutik jelema maju lantaran diledek batur, teu saeutik ngagumbrah darajatna lantaran kamuji batur. Matak naon hadirna nu muji? Arari deui. Da muji jelema mah atuh goreng. Pak Ustaz nana mah alus, lain kuring nu alus, ngan ibu teu apal gorengna. Pak Ustaz nana mah jujur, lain kuring jujur, ngan ibu teu apal bohongna. Apal ibu ge rumah tangga karek 2 bulan kasalaki ngomong-ngomong, alhamdulillah calon ge abdi jujur di hati narep karek 2 bulan. Antosan 2 tahun jujur leungit gerbu datang. Bener Pak? Ayeuna ibu lalajok kuring, bajuna baju biasa, calanana calana biasa, bahasa ge bahasa biasa, mata kuring lain jelema istimewa, kuring lain jelema anu luar biasa. Jelema biasa anu can perlu kuring dianggap jelema luar biasa. Mata bajuna biasa, calanana biasa, apan jelema biasa. Nah meunang RT make baju camat. Pangkat RT saragam saragam camat, kumaha batur? Nah, dari RT stres. Alun camat neke baju RT, Pak. Lamun camat neke baju RT, mulalungit jabatan anak, bakal katempo tawadok dina hirupna. Dari mana RT make baju camat? Pak Jokowi make baju hancip, anger dihormat. Dalai ngehormat baju hancip, nak, tapi ngehormat ke presiden anak. Bener ya? Mata kelala jojo, mata kupan on the ear. Panon ieu mah tukang tipu. Asli. Panon ieu mah. Bapak, pan penyakit panon mah dua, hiji nunutan kadua sare. Jelema anu nunutan ngarup teh cilaka, cilaka gede. Bapak pamak ieu bawa duit 111.000. Mere diasupkeun nu 1.000, aya teu nunutan ka hiji ka tempo, angka 0 ka tempo. Bapak dadakan datang. Pak langsung nunggu-nunggu setelah 100.000 itu kasih angka hijina. Sigeng ku pada KM, hade selamanya irmak, pada amat curiga nyebut hade. Siapa sang sadar? Aing atuh. Juga aing, sidik lu lapur ke 100. Datang ke imah, ditagih ku pemajikan, Pak mana gerbeas, dicabut ngehulam. Dimana lu ngitna? Kunaon bapak mah geus ngahuleum? Astagfirullahaladzim, bareng inget. Wah, mah cilaka. Sedekah dianggap cilaka. Heuh, kunaon? Bapak teh kasupkeun nu 1.000, aitan bapak nuntun kadang geblus bareng nu 100. Pamajikan ridoeun, jeung jerete. Ceuk aing ge eureun ka masjid teh. Tapi hebatna pamajikan, salian teh ngajerete, cicing maneh di dieu. Dek amana? Dek nepungan DKM. Dek naon hari mana? Dek sholat lain. Dek sholatan lain. Dek naon? Dek nyokot koropak di bawang kardai ku aing. Kunaon eta? Tina nunutan. Dua. Dua. Banyak itu panon teh sare. Jelma nu sare lebih bahaya. Datang ke jemaah. Oh, orang tinggis pagadang, tinggis nawan, gelus ngomong iya, kerek siapa? Batur bermahotib, sare. Batur nadoa, sare. Batur wiridan, sare. Batur sholat, sare. Bubar sholat, les jelma ulur, siapa unggah miho. Nah, ada kabar seorang anti masjid ngomong na bebeakan, tehayang cerah jumaan di masjid Al-Nurul Furqan.
Cing teh mah mah. Lah, cing anjir sesat ustaz ageun. Nah, jadi geus gabah aduh urang geus sesat. Oh sesat namanya jumahan, oh khutib, oh khutbah, oh wiridan, wiridan acar. Sugan ayah nggak doa, oh jam. Hana serti mah ngikib. Ditaruskan weh, kapun dulur. Aja nanti Ciamis Panjalu, menjantan DKM di tempat si Jame. Cibetnya andi dinya jumahan, oh khutib, oh khutbah, oh wiridan. Cik sahai. Cik si itu, lah tong dianap. Nah, molor tiba-tiba nah, maksud kuring sare lain sare panon il tah kade sare panon batin jelema nu sare panon batinna benta kana kalakuan batur nyaho kana kagorengan batur akrab jeung kateu eucreukan batur tapi si eta poho kana kagoreng patutan diri sorangan sahingga dirina ngarasa bener sorangan batur dianggap saralah kabe. Padahal ya rumah kudu silih aja dan jelemah itu sampurna tak ibu enak di jilbab, di gamis maca berjanji itu bisa kuning anggap sempurna itu ayah weh kekurangan kadang-kadang tiungna panjang asem banget osok kadang-kadang tara di tiung, tara di gamis rok konok malahan ngebuuk lagi di beruman cicing lagi di jalan tapi aramis budi pak. Bangun bapak nolok tina mobil depan langsung disamperkan om check in om amis budi. Ibu di jamilbah di karyong orang datang sugan ayah pak ustad mana ringi Allah tadi datang. Nah hari kurang bapak balik pengajian di jalan langsung situ nyamperkan om check in om didir ayam impres jelma mata kiruk lala joku iya mah bener sih tapi dorang kalen tapi tau diomongkan da urusan etama lain urusan gua. Nah, ayo sumber keilmuan kan hiji lah sumber ilmu dan hiji nawan cek Umar bin Khattab jelema anu bisa ngosongkeun hatena maka Allah nu bakal nyicikeun elmuna cing catat-catat jelema anu mampu ngosongkeun hatena maka Allah bakal nyicikeun elmuna kunaon urang pangajian ka meunang elmu da teu kosong hate anu ceramah dianggap saingan anu ceramah dianggap tandingan nu akhirna bubar pangajian ngomongkeun urang. Nah, Ustaz kitik, kunaon mane hate kunaon. Coba lamun kosong, Pak. Boro-boro pangkat jelema, boro-boro pangkat kiai, boro-boro pangkat santri. Kosong hate. Jujur. Bapak gaduh rokok. Bapak gaduh korek. Abdi gaduh paminyot. Teu sampurna kabeh jelema. Ceuk nu boga rokok, aya ngarokok euy. Cek nunggu kore, kurang di hayang aroko cek nunggu kanyot, kurang di hayang aroko 2 tahun gigit kurang, mau bisa ngaroko make we ilmu kumaha ilmu na, cek nunggu kanyot kadirkan korek na, kadirkan roko na duduk udut na, cekes urungkan justru nunggu untung na, mengukur buka pengenyot na iya terlalu sate di ilmuan, aku dunga hiji bapak kurang, kuring kurang, so kurang hiji nah jadi kalungihan sumber ilmu mahiji lamun bapak cek nubuka rokok asa aing pang rokok na tebutuh ku korek cek nubuka korek asa aing pang korek na tebutuh ku rokok na mual bisa jalan mata jelema nu kosong hate boro-boro ti kiai boro-boro ti santri boro-boro ti ajengan anjing sekalipun bisa jadi unsur ilmu ke bapak ujung ke guru sakadang aja mata kami malam menerang nyerangi tara dicara eka nah anu miarana batur anu marapan batur nah udah menggandeng lah malahan lah tiap ceramah panggil gitu jeung anjing ke tanah lontong punten cintaku guru eka ke anjing ikut guru cerita tanah sebelah rata gelo si ustaz nah cinta ibu nyebut gelo maknya cina guru na anjing ah
kali-kali mah urang guguru ka anjing. Balabahwana sanajis-najisna paham anjing masih kene bisa dipumbah ku 7 kali kalau make tangan. Tapi najisna paham manusa mun geus nyarikeun hate batur leungeun paantol awak padeukeut hate rujang saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur. Bener? Padat bibir teh kaput di ayeuna lain hayang ngadongengkeun wae ka goreng katutang batur. Hirup teh sok malaikat teh. Batur nu salahna urang nu bujrudna asa riuh sia teh. Bener? Kaput. Ulah dieusian ku ijin, tong dieusian ku rujib, tong dibarengan ku mewa, kudu bijil sifatnya ah. Batur teu salat panya ah, kumaha ngomong bakal bijaksana. Batur teu ibadah panya ah, kumaha nyarita bakal bijaksana, da sumberna kanya ah. Beda jeung sumber ka amek. Salat atuh. Pas diga duma oleh tarana salat, nafsu bae. Bener ya? Leungitkeun atuh nafsuna diri teh. Hirup ka kapeung sok asa pangsampurna. Kulumun jelema jangkung hayang we teteh ngaledek kulumun jeung rata raje loh jelema montok betekok bari ponok tadi cing lo tak kudu kosong diwil coba lamun make makenya ah. Alhamdulillah, mana yang senang hirup. Tuh, kamu montok penyebutan kesenang hirup. Coba ku ngewa, awak tuh wajib gadem. Ku ngewa. Matang iya, nongalan hirup. Bijilkan tina hati. Baur. Sok sikapi bapak pinter, ibu pinter, moal ngarasa jadi jelema pinter, da pinter na ge sakadar pamere Allah. Asli nama da bolongan atuh. Kuring becek batur viral booming diri na teu ngarasa. Da mun ngarasa ge meureun moal kieu hirup. Da teu ngarasa. Cek batur viral, cek batur booming. Arari teuing viral deuk bagian hese viral teh. Cobaan viral bagian ngabeceng awewe geus bujrud. Ustaz Nana mun dina TikTok keur ngabeceng awewe, na kudu ngabeceng doma. Teu hayang satong bubuk acan kudu viral ah teu ari. Naha hirup kuring can dijamin salamet di akhirat ku viral. Hirup bapak can dijamin selamat akhirat kudaik kieu pak acan mata kurang matong jadi bangga diri ibadah can ngajamin salat can ngajamin salat can ngajamin zakat can ngajamin lamun Allah geus turun ka urang nyebutkeun anjeun dijamin kaara bangga sabab selamat di alam akhirat jaga karek dunia mah yeah, ku kulasan ayeuna resep-resep teh beda kerlolajo dina YouTube dina Facebook, dina IG, dina TikTok, resep ke ustadznya ya. Suatu saat, kuring ke siap, ibu bisa jadi membenci kuring. Ya asli. Ibarat ibu kasalaki, kenyaah, kumah ngomong, bebem. 2 tahun gak pasaya, agak talak. Kapangli di uleman, jeng pakaleng-kaleng jeng maruk, ada kena jibut-jibut bebem. Cuma cek ibu, si babong. Maka tong repot-repot teuing ku urusan batur. Setiap waktu, setiap orang ada masanya. Setiap masa ada orangnya. Terus pak. Mungkin ku saat ini, ya kuring ukur viral tahun hareup, wallah pak. Atau kudu kumaha hirupnya bae. Da takdirna emang gitu. Kadang-kadang awak ibu aya nu keresep, aya aya nu nyewa. Ya. Naha atuh pirang nyewa? Ya.
Kela ayang dari itu kan. Sobat awak ibu ya ayang ini kasep ayah. Ayang ini ke ijit. Entah nyala kalau ijit. Sakapung kurang seperti ke ijit dan. Kekuduri mu hirupah. Sob, kurang bergugur udah. Ibu dihina, dicaci, dimaki, dipitnah, diledek. Baik, weh. Apa dingin baik? Lalajuan ayah buah-buah buruk. Buah buruk tong dipetik. Buah buruk tong dienek-enek. Buah buruk tong dialak. Tungguan waktu buruk sorangan, murang sorangan. Ibu teh dihina batur, diledek batur, dicaci batur, dipitnah batur. Tong dilawan di sisa dua buruk. Antap hate jelema buruk mah eureung sorangan. Bener. Anu ngewa, anu geuleuh ka urang patuli cenah bebung awakna tuman. Rasa benerna anu ngaran ieu. Kuloba merhatikeun kana takdir batur si eta bakal lungse dirina. Heeh. Mang bisa urang ngahalangan kana takdir jelema moal bisa. Baju kieu celana kieu ditakdirkan ku Allah kudu jadi mubalik mah alhamdulillah. Sajawa barat ku kurilingan Kuningan, Tasik, Ciamis, Banjar, Garut, ayeuna ka dieu ka Sumedang. Ku takdir. Sobian jeung Pak RT deuk nyeun takdir sorangan. Sugan we payu nepi ka Sajawa barat. Udang nasi badan, gamis nasi ngansar, sorban nasi ngagaplek. Eudeuh, ibu nyebut ustan ka RT. Moal, kumacet ibu, aduh RT anyar tobat. Udah lain tak? Medak mangga itu kudu repot ku takdir batu. Allah nyiptakeun seuneuh ka awak ibu disebut nafsu. Tak eta bebengok nafsu anu sok nawak panas kana sirah. Batur nyeun gedong, nafsu datang jug nyeri hulu. Batur meuli sawah, nafsu datang jug ratu angen. Batur meuli mobil, nafsu datang nyeri kana saawak-awak geblus ka rumah sakit. Kadang-kadang batur ini umroh balik umroh ngadon muli imah dua si etak sakaratul maut kunaon etak lantaran dina hati ngukut sene mata hirupa tongka panasan kurinki jeung milik batur dah hirupa desa milik nasa rizkina sa rizkina mata paingan atau pak bulan ia disebut Isra Mi'raj tepatnya tanggal 27 Rajab terjadi Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad pelajaran hirup ke urang dan mau tamat sekali bab Isra Mi'raj dan lain ilmu Nabi di masjid ke masjid naik ngeles lain maka enak urang Rajaban pandi Indonesia mah mun tawasan mah kengaran mun Rajaban, mun Rajab, Rajaban mun Mulud, Muludan lamun ngaji Ahad, Jihad lamun ngaji Jumat, Jimat. Ningan ka jelema nu teu datang suudon gede. Wama ka ibu-ibu ayeuna teh parantos waktosna jimat. Kumaha cek nu datang ajir PKM sesat. Moal teu ngaradu batu ali. Da boga artina beda. Tuluy bapa-bapa ngomongkeun isukan. Ka bapa-bapa gerehing ayeuna teh dinten Ahad, hayu urang jihad. Ningan jelema nu teu datang. Wah, masjid geus dipake nyeunan bom. Mata sekurang daripada suudon leuwih hade datang ngaran nyaho. Lain kukur samar-samar ayeuna Rajaban. Pan aya dulur urang anu tara. Leres. Aya dulur urang anu tara. Tong make jeung lalajon nu tara da urang ge anu osok eusina tina Rajaban. Mah teuing. Rajaban tinggal udunan, teangan donatur, der kamar masjid, ulem ustad, bere judul Rajaban selesai. Nuntung mah lain ibu, nuntung lain DKM, nuntung mah tak. Hikmah Rajaban teh. Bapak-bapak kemarin udunan, ibu udunan, digunak digunuk 50, 100, gede sahan untung hak bapak, hak ibu engke bubar tidak ngomongkan kuring nah amat kejen hak cek bapak teh, cek ibu teh oh nyoy dipikir-pikir bener urang nunggu gunungna
Ustaz Nanang lagi mulana. Rajaban mah enteng, Pak. Asli, rajaban mah enteng teh. Nu hese mah ladangna, ladang tina rajaban. Memeh urang asup kana Isra ge, Allah nyatakeun ayat Al-Qur'an surat ke-17 ayatna ayat ke-1. Lapangna subhana Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Subhana, baru teu berat lapan subhan. Dia nu hadir lain pesimis lah. Kasukuring nu hadir da wadul gede. Bibir subhana, subhana teh maha suci Gusti Allah. Nah geus bisa micen kotor hate. Pan subhana teh maha suci Gusti Allah. Berarti lamun diaku Allah maha suci, bersihan hate kotor. Nah ari urang subhanallah dibaca ai hate kotor dipiara. Naon bentengna ibu ajeng kadongdong. Alus warna remet usina. Naon beda jeung kalayar beurit, Pak. Eceuy beureum tina bitaeun, keros dituang ternyata racun. Mata kirung geus beureuh narada nemrak. Jelema salah nemrak nya kasalahan, loba diomongkeun ku batur, aya kesempatan dihampura lantaran diomongan wae ku batur. Nu paling paur iya urang anu nya kasalahan dibunian ku masjidna, dibunian ku tiungna, dibunian ku kopeahna, urang anu rada paur mah urang. Itu mah nu dijalan nya kasalahan nemrak, diomongkeun ku ibu, bisa-bisa Allah mukus dosana lantaran loba jelema nu ngomongkeunana, tapi urang saha rek ngomongkeun. Pasti weh, ingki kamar dia disangkana, aduh, sarae. Ibu ditajar ibab kiu, aduh, sarae, sarae, pereh. Kering mah bisa nyebut ibu soleh ku jilbab ilm, tau. Jilbab ilm, alah. Ayah pasarna, ayah beliunana, tapi soleh mahate, kamana ibu dek melina. Panggil bab ke munian lagi munian awan munian sirah baik bener munian sirah tapi pan Islam telah sekadar syariat Islam dan buka hakikat berarti lamun ibu syariatnya dipake hakikatnya dikudu bareng jadi lamun ibu bisa dijilbab ku jilbab ieu berarti ibu dikudu bareng jeung hakikatna bunian panona, bunian celina, bunian biwirna. Tapi nah kenyataan, jilbab nama ngaguyuku, tapi karena gosip dungdak dengdeng. Jilbab para rajang, tapi pokok otot kasalaki. Jilbab para rajang, tapi batur nyen kagorengan urang ngomongkeun kagoreng patutan batur. Di mana eta jilbabna? Bapak-bapak ngarana ka ibu-ibu, bari kieu tah? Tebokeun. Ayeuna pangaosan. Kuring can bisa nyebutkeun ieu pangajian geus jadi buah, can. Da buah amal ke bubar ti dieu. Kare kemang, kabeh nu hadir di dieu kare kemang, kare ku ungkung, kare ku ingkih, kare cimuklek sali, ngupingkeun kuring. Isuk jaga ninggeto, ayat teu perubahan sikap dulu, wallahu a'lam. Kadang-kadang pandeut pangajian teh nu teu datang ka dieu mah nu teu datang. Nyamu ngeus, masak ngeus, salah ki datang, mah nate pangaosan, hampura bapana, apan bapa, sumping nate bu salapan, jadi abdi setia senyum kembali di heula ka bapa. Kumajeuk salah ki, keun bae, mana sangu, ieu, mana sambel, ieu, tekul, ayeuna keur barang dahar, ibadah. Ibu-ibu, datang jam 7 isuk-isuk salaki salaki kene bae ah serangga adep nyeun kaalusan keun bae teh nyamuk ge amar alus keur ibu lapar keur salaki kantenan ayeuna eta snack di taruang berarti ibu wangsul teh geus bawa suara rem datang ka imah cek salaki mah nyamuk moal nah bila di masjid geus suara yang pura karek kembang nah sang jadi buah
kadang-kadang dek pengajian dek aneh nganyir dek pengawasan pak ini teh seminggun pada ayah pengawasan sah ustadnya ustadz ada gerhana pak maknya emak tengahnya saratan enal atuh nyari suka lelaki ternyata saratan anyar ibu nunggah yakna salaki lulung lemuhulung lah pak pada pengawasan maknya emak temake kongkorong lawan urusan pengawasan jeng kongkorong mori kongkorong gak teokan ke hadap ke mana ya di lembang kadia teh lembang depan jadi yo kadia tinggal nyadok loh tetangga di perumahan hayu ngawas baca solawatan, awas kena hati asli demi Allah dah 50 sok tului tuan ibu di masjid kini rapong sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah endah te rawas te genah te lain didinya ujian anak lain, kamu menang hafal tuh budak tahun didik kata bisa budak SD didik kata bisa tapi akhlakna ayat ke sholatullah salamullah ayat ke akhlakna datang kaimah salaki HS beas beak nyamu acan listrik nit-nitan kompor teburu budak nijah seserun nolet wadah kumahun ayat kene sholatullah salamullah lain seri ayat kene Allah nu ayagenya eta di masjid rawas di masjid di kalemas sholatullah salamullah nah ayo datang ke imam haraudaan di sekaliran berarti kata namo jeng HST dimana eta nu tadi palingan atuh batur nalika urang kikituan aya we anu teu resep balikkan karena awak lain teresep karena solawat nah ngan teresep kadang-kadang nalika urang ada jelik soal akhlak aduh pula kasih merah dan bang tau ya cekurang ya teling mata api bangau saat kekembang san jadi buah di mana buah nak engke di dalam basikok sabab lapar mimitina tentang Isra Mi'raj adalah subhana subhana teh maha suci Gusti Allah hayu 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 lamun bener ieu rajaban lamun bener subhanallah dibaca urang teh boga panyakit hate Pak nalika batur maju urang teu suka nalika batur sukses urang teu atoh nalika batur beunghar kadang-kadang kosong nuding yeah, si eta beunghar meunang nyegi ya batur beunghar yeah, nuyul anjir kebeneran dina beunghar teh budak budak botak nolol tina jamela tuh cekurang kotor dituding kunaon make di nuding kotor na hate maka subhana teh moal kaamalkeun moal asli subhana teh hese kaamalkeun sabab salian ti bibir kudu ngomong subhanallah hate oge ulah mubut kagorengan jeung kapotoran kudu prinsip hirup teh kudu alus sangka we
kajeun baju na butut, kajeun kopeah na nyengleng, tapi kadang-kadang jelema lain aya dina subhanallah. Ye, disitu percaya. Jelema alus kalakuanana, hebat ibadahna, ngan miskin ieu bakal jadi bakal ngalaman dihinana. Jelema miskin, getol ibadah, alus kalakuan, tetep bakal dihina. Jelema beunghar, bejat kalakuanana, goreng kahirupanana, tetep jelema bakal mujina. Well, iya berarti urang teh katipu kudasina, katipu kujasna, katipu kupenampilanana, ternyata jeroanana membuta hejo. Si miskin dengan dahar aspal, si miskin tebekian minyak tanah, si etak aspal di lembok, minyak tanah diinum, mata cek bahasa kuring, iya teh pejabat atau buta hejo. Kalau sebut makanya orang kudu ada sangka kita setiap perkara ibu dihina, dicaci, dimaki, diledek, dipitnah, nyeri itu nama dia nyeri dan nyeri nah ibu dihina kelantaran penyakit ibu sorangan ibu dandan setekan kebok make up, blush on, lipstick, turun di imam budak patur maksaya mesti ya tak berulat amok terkaitan budak nama dia amok dengan penyakit ibu ngerasa diri gelis sehingga diledek batur kurang asa nagrak daraja penyakit bapak gertol ya ke masjidnya gertol isu pekalain ngomong dia DKM ngaduh gitu mah Pak DKM tong dilawan lamun dilawan jadi batal kadaekna coba urang kapancing jelema ngaran duh ka pengajian kumajeng ibu gagaba anu seuri tarik teh saha aing aing tah aing ku nyebut sarupa kitu berarti ibu geus ngarasa daek batal hareupeun Allah ka hadirat dihina dicaci dimake difitnah tong sok nyeri hate da urang memang hina da urang maledekeun da urang matudingeun apan alhamdulillah sadaya puji kagungan Gusti Allah. Tuh. Justru lamun urang dipuji, Pak, ulah ato. Alhamdulillah sadaya puji kagungan Gusti Allah. Sadaya berarti kabeh. Urang mah teu boga hak disanjung, teu boga hak dipuja-puja, teu boga hak dipuji-puji, tapi naha urang sok hayang wae ngarebut karena pasifatan Allah subhanahu wa ta'ala benar. Kedua ibu dihina, dicaci, dimaki nama dia yang di hati ayah keuntungan nawan keuntungan anak Allah murulukkan dosa ibu lantaran dihina batur Allah meyakin doraka ibu lantaran dipitnah batur lamun bisa kanu nuding kanu ngahina tepungan kalawannya ah nyanyi dedeh teing mane geus nuding emak geus nyetah emak nuhun nyanyi bari pencet indung sukuna hese nyahirup alhamdulillah mata cekuring ya pak Al-Quran itu 30 juz 114 surat 6666 ayat saaya kuno hadir ke kapi gawe so saaya kapi gawe itu saaya itu budak yatim anu cek nabi budak yatim diistimewakan ku nabi budak yatim lebih ke jelman punya ah, budak yatim diangkat darajat ku nabi saha lu hayang ngareneng jeng nabi saha lu cek nabi kami jeng jelman punya ah, budak yatim ibarat curup jeng jajangku berarti nengah naik darajat jelman punya ah, yatim tapi nah yatim loba diantep tuh tempo di jalan loba nunggu sapir tuh tempo sapolana bedo kadang-kadang isar gede barang raung kunawan baung na urang temerhatikan jeng malire karena susah kena hirup na nudona tak nah iena anjir ngomong jadi ustaz mah duit loba singa tuh sengsarkan ke yatim kalian di lembok kusorangan deh hari itu bener gak? Itu kudu jauh-jauh teuing ka surga itu kudu da urang mah tahajud teu unggal peuting duha teu unggal poe maca Quran tamat sugan saminggu sakali kicup kieu mah kicup waduh lungkul atuh
Maca Quran sami mun hatama. Mun kana bab Facebookan jeung kepo ka batur mah nya, sapeuting lebih ka beleal tama. Sadar teu sadar tina subhana teh geus ngalanggar. Subhana maha suci Gusti Allah. Gairah hirup bakal muncul deket jeung Allah. Tapi nu pada kenyataan subhanallah dina bibir, tapi naha urang gampang narima salah, hese narima bener. Da ieu bapa nyakit urang teh gampang narima salah, hese narima bener. Taroh taroh. Cici, ge. Lamun aya tatangga sabeula teu pangaosan, jeung neurak kana hate ibu teh. Si eta mah ku tara datang. Neurak. Bener teh. Lamun budak ibu dihina batur langsung amek kan? Padahal kesini salah menalarak, tapi naha babari neurak. Lamun salah ki urang diledek batur, babari ibu kunu lebih kajeng dulur teakur, babari neurak. Tapi nahanya ari kana kabab kahadean kira hese neurak. Sahingga lamun prinsip serupa itu, kagorengan sakali bisa mungkus kaalusan 60 tahun. Panyakit urang kunaon mah teh kudu bersih hate. Allah dek mere pelajaran hirup nu moal ka pantal ku akal, nu moal ka beurik ku pangarti, narana Isra jeung Mi'raj. Naha ka harti teh Isra Mi'raj ku akal teh ka harti. Di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa jeung Nabi leumpang sapoe sabeuting. Sedengkeun Abu Lahab waktu harita nyokot onta, nyokot pangukur mawa saksi opatan. Balikna nyareka Nabi Muhammad anjeun gede wadul kami di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ngukur 2 bulan make onta ceuk anjeun Muhammad sapoe-sapeuting wadul Muhammad. Tanya kana iman urang, andai kata urang hirup zaman Nabi jeung hirup zaman Abu Lahab, kira-kira urang deuk cicing di mana? Mangga nyarengkeun. Nabi teu ngukur di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, jubledak nyebutkeun sapoe sapeuting. Abu Lahab katempung ngukurna, katempung ngukurna opat saksina. Kira-kira ieu nu hadir lamun hirup zaman harita deuk cicing di tukang saha. Mana? Da akhirna mah geus nanya Abu Lahab. Nah, sebab urang terlalu mempertuhankeun akal. Tanpa mampu narima hate, tanpa mampu narima Islam, segemleng nadina hate, sehingga Islam diasupan ku akal pikiran. Padahal tinggal narima. Ibu abdi di Simau, makam Eril, putaran Ridwan Kamil, 7 km Kalembur. Datang ka dieu teh 2 jam setengah. Di Simau ka dieu 2 jam setengah kana tol. Ibu nanya, "Cek, di Simau ka dieu sabaraha jam?" "Oh, 5 menit." Percaya mah berarti kuring teh bohong, kuring teh gedebul, kuring teh rahul. Lamun sekuring teh demi Allah ibu mau ke jeung warung ngawadul 5 menit di Cimaung ka dieu teh kumaha cing ibu nu gelo. Nabi Muhammad bah teu dipercaya nerangkeun sapoe sapeuting umat na waktu harita ayam geblus ka golongan Abu Lahab. Langsung Abu Bakar tampil. Sodakta ya Muhammad, bener ya Muhammad. Ti harita Abu Bakar diberi gelar asidik ku Kanjeng Nabi lantaran ngabenerkeun tentang Islam. Ayat 2 tokoh besar Abu Lahab dan Abu Bakar. Abu Lahab mempertuhankan akalna, Abu Bakar Islam diterima ku hatena. Sehingga urang dina Islam tong sok akal-akalan meungeus diterima ku. Oh, jadi betul urang mah salat subuh ge moal dua. Sebenarnya seberiji ibu opa nah dia ditukerkan jeng isa montong boro-boro hayang opat dua wae kaburangan opa cek akal duit 1 juta cek agama duit 1 juta keluarkan 25 ribu cek agama ya cek akal lembar 1 juta bus pas dikeluarkan 25 atau tinggal 875 lama jelema akal-akalan paingan yakin teka tulungan paingan miskin teka belaan
bayangan masjid yang agus terberes-beres kunawan jelema mempertuhankan terhadap akal. Tapi lawan jelema mikir naku agama 1 juta keluar 25 juta maka 25 bakal nyalametkan anu 875 kunawan eta salamet diceng-cerengkan kayatim diceng-cerengkan kamiskin diceng-cerengkan kayatim piatu akhirna hadirna urang salametna urang berkahna urang panjang umurna urang aya doa-doa jelema dibantuan ku urang. Ya lamun pangajian urang isuk teh kudu kieu ya nu hadir dihitung kukuring aya 200 baik hiji-hiji mah dalil 200 tong gede sabulan tina 200 jelema serengkeun 10.000 geus sabaraha 2 juta pasikeun ka DKM ulem RW belikeun kana beas opat karungan lur poi jumaah bongkar ngacacang RT neanganu miskin RW neanganu yatim bawa poi jumaah kadil bakal terasa jumaah disebut raja na poe nu miskin anu osok jumahan tong pilihan nu cadu ge bawa di bubung sudah naik atau siata hidung naik ke masjid lantaran bantuan nanawan sementara dah bapak oke dah naik jumaahan teh kasuk beren bapak DKM kasuk kuri iya ke naik jumaahan teh korban kina tina tumpeng bareto apaan di dapet jumaah bolak kolot sok tumpeng lakon dek barang dahar jam ulah wak ke barang dahar di imak oke di masjid ayah tumpeng karasa jumaah penting na sabab hayam tumpeng na ayo na ges kolot ges gede tumpeng awo jumaah tului jadi ikhlas teh ternyata nuturken ayah na wabah nyarek kemenang serah di masjid tumpang-tumpang itu cengeng akhirnya Yahudi nyitakan PS palingan budak lain ngumpul di masjid ngadon di tempat PS tong sok lubat surat care karena metode kolot kesemenuh orang itu ngerti sok bersih hati naon atau isro ke urang isro ke Nabi Muhammad di Masjidil Haram ke Masjid Aqsa lahir jeng batina dunia akhiratna ditebus ku Kangjeng Nabi urang oge geus isro mi'raj teh kudu boga isro. Isro ke urang mah pan isro teh berjalan mah berjalan ke Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tah isro ke urang mah dina bodo kana nyaho, dina salah kana bener, dina pedit jadi bager, dina goreng jeung dulur jadi akur, dina teu akur jeung salaki jadi akur, dina goreng kapolot jadi sumujud kapolot. Lakukeun poe ayeuna isro lamun teu kitu naon ieu isro nya jeung urang ge beurat mah isro Nabi Muhammad mah isro teh di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa urang mah isro teh dina bodo kana nyaho dina salah kana bener dina goreng jeung dulur jadi akur dina pedit sok atuh dina pedit jadi bagus. Wah, wow, mau goreng patut ke salaki balik ke dia terbayang nak buku iso salaki gunung banget ibu terlangsung trok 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 assalamualaikum buka ku salaki hmm bapana cek salaki teh kunawan ay mana balik pengajian jadi lebay hmm isro aman teh isro merod macet salaki mun ngayakeun deui atuh jemaah Islam yeuh teh maneh jadi tobat gitu bener isukna loba sikap ibu kunaon salaki kunung lantaran ibu teu ngarasakeun kacapekna duit ti salaki tapi dipake dangdan ka batur aya duit pamere salaki aya dangdan keur batur panitia kesalahan ibu paling gede ka uleman mangi sajam setengah wadak nepi ka kano riwir nepi ka burung kujiga ratu di imah wadak wadak liftik peang buuk dikucir tangian ku kabel baju ngereklek kancing warna-warni buat jika partai coblosin di kamar itu nepi ka rok merengkel kelek hangit mun disimpulkeun kaluar jiga ratu diimah jiga babu
kalau di kamar jika hantu segala dipakai bongot pakai kupur panon pakai borteng bibir pakai jeruk buat asa HS jeung jus aku dah. Isro nagelis tekuduk ke salaki salaki balik ibak sajam setengah bosok sagala-gala wadah pake lipstick pake salah tindakan bunga nah luar biasa nyampak pemajikan orang cunit bagikan ratu ieu masalah kedatang hulai wejeng hulai untung dari temen obya buka. Bapak-bapak, bu, bapak-bapak ada yang ceramah kita kenalan hatena. Dari tahu yang hatena kita ceramah mana hatena? Kayang teh dari ngikut si maling. Tapi bang tapi ya, tapi ibu juga perilaku gitu teh. Kersalah kino kumaha hula. Sabar. Ngaran lalaki mah hayang gelis dangdanan hayang nurut santolan hayang jongjon rasikoan tah lalaki eta nu dimaksud ari eta gelis aing alam teh dibere karek usang-usang kawung batan gelis mah ngaran jiga cara bulan lalaki nu hade mah kieu mah gerah nyamu tah beasna mah gerah masak tah masak gerana mah diacuk yuk acukna mah balanya yuk artosna ya mah ibak yuk sabuna mah diparfum tah parfumna dek menta ibu kasaraku lah masalahnya diakut wah dari bisa diakut bapak nuntut pemajikan kudu gelis kudu itu kudu iu adi nukupan hayang nusungit ayo mani ku sabun ganu. Bayangan atau asa HS jom doma garut. Sapurang Isro berjalan mbak tina kabodohan nananya ho didia ya rutinan bener nunga garamna didia ustad dimana bapak DKM sekitar iya nah nunga datang sakit tah dirinya teu Isro. Mari ayo nama datang ke gerobak peda. Peda nu datang ngajelma jauh. Padahal sebenarnya salah gede. Nu kudu dihargaan ku ibu lain kuring. Kuring mah orang Cimaung datang ka dia hiji di ulem dua dibayar. Cobaan ke ulem tong dibayar. Datang wae. Sudon. Penyakit hati naga penyakit hati hari ibu pengawasan itu sebelum pengajian itu sendiri lah nah kan kuring itu ngomongkan subhanallah kudu alus sangka tapi nah ibu kayak dijebak penuh itu datang lah dosa lah ibu sebanyak ibu cermin tahan kuda ke orang wawah kembali kuda ayo. Pura tidak ada kata maaf bagi mula. Halo ampun berat begitu subhanallah berat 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 bisa ayah no pernah dihoak disentak dulur orang tetangga orang nyeri hati ku bibir orang nggak sih minta hampura aja lebih hong biung melk egois gimana. Ayah kata mana kontrol ayah kata mana ngomongkan ayah kata mana cari tate nyeri hati batur desa pernah ke rumah tak datang ke imana hampura urang lamun urang maut isukan naon hati na sholat urang jakat urang puasa urang sebab Allah nolak sholat na jakat na sahurna sepanjang urang goreng patuh ke jendulur kata anak sama tak bayangna Isro balik dia teh kawa kamulih ka umi masing-masing tepungan nyerian hati ya bisa ibu kabur mawat Allah nolak ibadah ibu lamun di dunia ayah jelema nunggu di hati kubiwir jenting kahulan
Sugan wae atuh Pak. Engke bener bubar kene teh eudeuk cenah. Urang bubar rasa ka situ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allah aya naon? Reubasu. Deuk naek hampura. Baheula geuning pernah maledog maneh. Baheula pernah neuleu maneh hampura nya. Naha mah jeung hampura? Isra. Keren teh pangaosan jelema geus kitu. Cina bodoh karena nyawa, cina salah karena benar. Kakara lama, Isro keserupa gitu, Mi'rod. Mi'rod teh, Nabi naik ke langit, Hasidrotul Muntaha. Maka artikel berapa? Artikel umat mah. Mi'rod teh, naik ke darajat. Sedangkan naik darajat manusia, lain ku harta. Naik darajat manusia, lain ku tahta. Naik darajat manusia, lain ku dunia. Tapi naik darajat manusia, ku takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Nu paling mulia di sisi Allah adalah jalma nu paling takwa. Jelema sholat sang tantu takwa. Jelema zakat sang tantu takwa. Pangaosan sang tantu takwa. Nu ceramah sang tantu takwa. Sabab takwa lain diaku tapi takwa dibuktikeun. Jelema sholat cantang tu benang takwa nak mana bukti kata bubar sholat di mana lah sholat atau secara mani kutara nak lemih takwa tuloy barang bere ka miskin 10 jelema miskin apa ngarin nih miskin terberi kenyar-kenyar sembako keluar ke HP selfie dulu ceprot asupkan karena Facebook jion status alhamdulillah parantos santunan kajalmi-jalmi anu peryogil dalam kurung miskin dipantang banget-banget si miskin harta bea ibadah lain nukitu jelma rugi nah Umar bin Khattab lamun barang bea karayak nah tepernah jam 12 ereng-erengan tepernah isuk-isuk tepernah Umar bin Khattab barang bere karayak nah jam 10 penting tadi bisa jadi ayah Pak Kades ayah itu Pak Kades RW atau RT ayah pada ayah RT atau RT Pak RT mana iya Pak RT iya Pak RT sopan Pak RT ting cinan urangnya gerayu Pak RT urang ngurutan Umar bin Khattab Umar bin Khattab bawa gandum 60 kilo lempang 6 kilo dibikin kamiskin dibikin kayatin cek sekretarisna kukuring atau Umar motong ima bagian dorata kuring sobian ku Pak RT mawa beas 60 kilo kukurilingan sampai rumpil bagi ke kamiskin yakin Pak RT isuk mau kuat dan dari jabatan isuk langsung pidato bapak-bapak ibu-ibu abdiri renjat ke RT nah coplok cangkeng jadi mau kuat di dia tahu tak takwa deh narang-narang takwa teh abot narang takwa teh berat palingan atuh Nabi Muhammad di Israqen jadi mirajen sebab Nabi manusia paling takwa mirajen sekarang dek naon atuh Nabi mirajen ke langit ke Allah kasih dek muntaha dek sidang ngenaan masalah umat sidang ngenaan dosa-dosa umat sebab malaikat apalun ibu teh saha ieu teh makhluk Allah manusia ngaranna anu bedegung na bebeakan kamboran ya mau disebut bedegungnya ieu teh nu datang di dia teh nu datang di dia bedegung ieu geus kumaha boro-boro mah bedegung ka Allah boro-boro bedegung mana bukti ka bedegungan saha ibu umur 7 tahun saha ibu umur 5 tahun saha ibu 17 tahun saha ibu umur 30 tahun saha naha ujug kieu naha ujug Allahu Akbar sholat bedegung ge pernah dititah ku itu nyai pamecetan ke sirah marada jangar kumaha jawaban ibu harita ka polot ibu sok ingat-ingat ibu kereti nyai pamecetan ke sirah marada jangar kumaha jawaban ibu harita ka polot sok sing jalujur nyai pamecetan ke suku kumaha jawaban ibu harita ka polot ayo na ibu geus kolot boga budak
kalau kurang geus rukuh Bandung rapuluh mah katurban tanda bereng geus maot ngaranna titah budak urang nyai pamecetan keun sira kumaha jawaban budak ibu ayeuna lebo mata tong kasih jeung disebut pedeta lalu nepi ka Nabi Muhammad tepung jeung Allah Rabbul Alamin ceuk Allah teh ya habibi assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh kasalametan Muhammad kasalametan kami ceuk Allah ke anjeun Muhammad tapi nabi kada nangis pak kasalametan kami ceuk Allah ke anjeun hei Muhammad tapi naha nabi nangis rancucut ku cai panona sabab ingat ka umatna tekaci ya Allah lamun kuring salamat dunia akhirat sedekeun umat kuring teu salamat di akhirat tekaci ya Allah jadi nabi mah cinta umat kiraku umat teh cinta geus kitu we heula menteng-menteng ngarap bari asup ka masjid assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh kasalametan rahmat kami ka jeung Muhammad nepi ka sujud ka jeung nabi ya Allah ari nasib umat kami kumaha nasib jama-jama anu babarengan jeung kami kumaha serido lamun Muhammad wastana salamat tapi umatna teu salamat andai kata bapak disalametkeun ku hiji jelema salapan jelema teu salamat urang mah bakal acuh sakona teh nu penting mah urang mah salamat paingan urang teu jadi jelema saleh lah tah kitu teh Nabi mah nepi ka kitu akhirna dijawab ku Nabi assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin kasalametan Gusti tumplekeun ka abdi sadaya jeung ka hamba-hamba kami umat-umat kami anu caricing dina kasolehan jadi salat bapa saum bapa ibadah haji bapa alusna bapa lain karena alusna urang tapi aya doa Nabi Muhammad nu diijabah ku Allah pikeun umatna Kanjeng Nabi Muhammad maka telah asa soleh da urang mah sebenarna mah hanya sebatas disolehkeun lantaran aya doa Nabi Muhammad ka Allah ka atuh ye jadwal kitu geus nelpon riuh cicing heula tuh akhirna malaikat gogoan dan gua jeung malaikat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah nepi ka malaikat bersaksi karena akhlakna Nabi Muhammad hari urang dua kalimat syahadat dibaca bah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah nyaksi teu karena akhlak Nabi Muhammad lamun bener bapa nyaksi berarti akhlak Nabi kudu aya di awak urang geuning pada kenyataan mah nabi-nabi urang-urang malahan nabi jeung urang teh ibarat cai jeung minyak dititah bageur ku Nabi geuni urang mah kumaha dititah daek ku Nabi geuni urang mah ngaluhut heeh bukan bae ladang pengajian salat daro kan alus weh mana bukti bageurna Nabi Muhammad bageurna Nabi Muhammad keren aya tatama ya Rasul aya korma korma dipetik dibikeun ya Rasul aya lauk lauk disayur dibikeun bageurna Nabi Muhammad cing mendidih ya panitia ieu pak aya cau pak aya bugis pak aya bolu dibikeun moal kira-kira bu dibikeun moal sudah kayak sudah harus sudah iya nabi tatangana ya Rasul aya korma waktu petik dibikeun ya Rasul aya lauk lauk disayir dibikeun iya puring pak aya cau aya bugis aya bolu dibikeun kok tak hade hade sangka eta nah lamun teu dibikeun berarti lain doa nu teu mati lain ibu anu teu usul tapi panitia anu pedih aduh ampun nepi ka Kanjeng Nabi keur nangis ya Allah salamatkeun umat kami nu akhirna bahasa Allah tilu heub Muhammad salatna ditampa zakatna ditampa saumna ditarima ibadahna kabeh ditarima lamun anak alus ka indung jeung bapana syarat ibadah ditarima teh anak alus laku lampah ka indung bapana dua heub Muhammad
Sholatna diterima, zakatna diterima, ibadahna diterima. Lamun salta majikan alus kasalakina. Tilu heub Muhammad. Sholatna diterima, zakatna diterima, lamun tatangga alus jeung tatanggana. Ternyata Allah narima sholat urang teh kunci nama di indung di bapak, kunci ibu di salaki, kunci anak di indung bapana, kunci ibu di salakina, kunci urang di tatanggana. Mata gerak inget-inget, bisi indung mengandung nyeri hati, bisi salaki pernah diledek ejem dihina, bisi tatangga pernah ditudang ejem dituding. Naon harti sholat ibu tanpa Allah bakal narima karena perkara eta. Well, mata bubar di dita mayana kebunan kolot. Kolot madu hari ibu loba hari wang ke anaknya. Anak mah cantang tuh hari wang ke kolot. Kolot makaleng tatuangan anak melahan anak sebel. Kolot marido cicing di imam putut. Anak maju nyai gara nyokot di perum kan di situ tak bayar kumane kuma di tak bayar tuh kolot malahan mah kolot maksudnya kalau mendek ini tinggitan sebelum baca tanya sebel aja mana yang ngaji bikin pak ustad untuk ngilu kama emak mendek nyaba ngan hayak dikirim naon mana kuma kolot cek budak tema kirim goyobon comro misro yang channel ini Yenungna meuli di panyabaan boyobon comro misro channel dijingjing bigeun ka anak cenah seubeuh eta anak ceuk anak teh mamah bade moal emak mah geus seubeuh tah kuring inget baheula keureut di teh kitu ku kolot teh mata tadi geudeut indit-inditan teh kuring ka kolot teh cenah emak abdi bade ka Sumedang tuluy ka Cisurupan Garut doakeun abdi heuh cenah kumaha didoakeun sing hasil engke pak beres ka dieu Bandungannya dus-dus wae memberi ayah doa kolot jauh-jauh abdi nabaran kolot cinta mah yang dikirim nawan laku abdi entong mana yang bakal datang beti alpama tutup indomar tutup nama mengkekeh mana yang ngirim ke kolot sadi beret nabu panitia abdi usuk nanya cinta mah bade cau waduh komo ayo mana senang kamari ngobarang inang dimana titasi ayo mau dodo di Garut ayo wajib di Cililin ayo boronong di Majalaya he ayo ayo na Sumedang naon kira-kira ibu Sumedang cikan kayak di tempok lamun Allah berarti waradur boga aki di celemu aki celemu abah celemu anu dagang di ranca eke saking bayangnya apa ino bayangnya apa bapak sabab ridona Allah umatmu rido ino bapak ridona Allah ka ibu tergantung ridona salaki ridona Allah ka urang umatmu hadek na urang prilaku kami jadi tatangan taeta ladang isrote lur sholat mana atau nu bisa mupus dosa nyatana sholat anu dilakukan di luar sholat dah pak kelak disadat kan azan sampai itu ya namun itu tamat bab sholat kurang hariwang bakal lo baca lemah ngerasa sholat buka surga sholat kemana atau nu bisa mupus dosa solu kama ro'aitumuni usoli sholat anu seperti Nabi Muhammad sholat nukumah hari Nabi sholatna hiji sholat syariatna dua sholat torekatna tilu sholat hakikatna opat sholat ma'rifatna sholat syariat raga bapak ingin ke masjid Allahu Akbar raga sholat ruku milu sujud milu assalamualaikum assalamualaikum milu itulah sholat secara syariat ragana milu sholat kedua sholat secara torekat sholat secara torekat mah jiwana ha geus gagal nah bapa raga sholat ai jiwa sholat ibu sholat nah jiwa melu sholat kadang-kadang awak di masjid jiwa di mual keur balanya kadang-kadang awak keur sholat jiwa keur meteteng neangan kunci leungit kadang-kadang awak di masjid tapi hate keur cacang
urusan kamu yang patutan batur, mata bubar sholat segala dongeng kau, jiwa temilu sholat, telu sholat secara hakikat, rasa. Jadi ibu sholat kudu make rasa. Karunya bedulur urang teu sholat, karunya bedulur urang doraka, karunya bedulur urang maksiat, akhirna jelema anu timbul sifat rasa sanggeus sholat bakal berehal. Moal munis kana kasalahan, moal resep kana urusan bener. Tong mikangewa kanu salah, tong resep kanu bener. Teu saeutik jelema bener, sombong ku benerna, silaka dina benerna, loba teuing nu ngahubung-hubungna. Mata kuring teh hayang dihubung-hubung pret arahi teh. Teu saeutik jelema salah mun ngancurup kana bener, lantaran kagok disebut salah ku batur. Sholat syariat ragana, sholat tarekat jiwana, sholat hakikat rasana, sholat makrifat naona, sholat makrifat geus jadi sholat teh pangabutuhna. Ibu sok lapar. Iya, kaciri ada geus beak. Mun abdi teu lapar, itu teu sehat. Ibu mah kaciri. Ibu sok lapar. Ayah jauhan udah harun dina meja langsung ke doa. Ibu sok tunuk kercicing dina kasur atau dina kursi langsung goleda. Lamun sholat geus dijadikan alat pangabutuh, mua pernah nangkeh. Bawat barang bawat mak mau butuh anjir. Jarang ya mak. Iya, maka sholat urang masa bener nak jangan bisa nembus ke surga. Karek nuturkeun Nabi ka surga, urang nuturkeun ti tukang bari jarak aja jauh mah. Moalnya ti kudawel ti gumrah. Kunaon ti kudawel ti gumrahna? Ku ujungna. Di mana mah? Salat. Mana sok anu riya dina salatna? Lamun keur loba batur nu dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, Anisa keur sorangan, qul huwallahu ahad. Mereka satu umum siapa? Nabi geus di surga, urang ada sinyal. Nabi di surga, urang ada sinyal. Jadi sholat urang teh can bisa nembus surga karek sinyal. Maka entau ngarasa pang sholatna, entau ngarasa pang sholatna karek sinyal. Nabi di situ mana umat kami, mana umat kami bakal katempo cek Allah titina pamerintahna bercahaya lantaran berkas cai wuduna. Bener tak? Bakal katempo dina leungeunna cahaya lantaran berkas cai wuduna. Bakal katempo lengkahna bercahaya lantaran diaping ku cai wuduna. Itu Muhammad umat anjeun anu daek wudu jeung daek salatna can asup ka surga mah karek kieu. Dilamun Nabi itu karek kieu. Geus ada. Ibu bae tah teu tah hati teu sakitu. Ada urang abdi pang datang mah jam setengah sepuluh kita sendiri waktu tuang murah tadi bapak pengerasa PDKM terus mengurah ibunya mudah-mudahan iya teh sajam nyari tadi lumayan lah aku asup-asup 5 menit ke kanan sirah 10 sajam kabe dilepkan ke kanan sirah aku asup-asup 5 menit ku sakit oke ke sebuntung anu alus na etati gusti Allah nu goreng nama tidiri sehingguni. Nah ibu pengawasan dan neangan alus, neangan goreng. Namun ibu neangan alus, sumber kealusan malah itu kuring, tinggus di Allah. Namun sumber ke gorengan, ini dikuring. Jadi bapak dan ibu neangan kealusan, pek carita kendai iya kealusan, namun memang dipandang alus, daeta sumber nanti Allah. Nah namun ibu neangan ke gorengan, pek gerak omongkan ke gorengan kuring, nah naon artinya ibu cimak, belak di isu-isu ketika datang ke dia, ayo neangan ke goreng masuk dan matur, matur hari. Sakit tur gak bihatur, bobo sapa non sarang sapakan mugi agung cukup lumpur jemar si hamburana. Para lur anu kasuhun anu ninggali anu dipamrih hambur anu katada bilahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya yaitu gelar sorban
kepada petugas yang telah ditugaskan, dipersilahkan.